kue kemis, kue selasa, erek latihan, edi latihola. Jadi mere domba jeung sapi teh dilatihola, sangkan tai sapi teh, tai domba mangpaat ajang gemuk. Jadi teu make ieun. Tah eta prak latihan heula sim kuring. Sepuh sadayana mika cinta mika dede, aduh rempeng pisan hadir sadayana bulan kusuk cici ngera wayana perjuangan hati nuhun sakulin sakulin sampurasun sampurasun. Aduh, alhamdulillah. Anu tadi sim kuring tos nyebabkeun ayeuna paratos hadir di tengah-tengah urang sadayana. Alhamdulillah. Hormatin sim kuring. Aduh, Adedi Mulyadi, Bapak Edan. Aya lanceuk sim kuring. Ah, kanggo di suarna tukang nyarekan kuring tah jadi motivasi sim bener ngibing teh. Jasa mantelah si Umburi bisa ngibing bisa juara Jawa Barat alhamdulillah alhamdulillah nuhun pisan tah umi iya orang tiasa petepung lawung pak amprok jongkok petep pangerarai patali silaturah nih budaya Sunda parantos dugikeun tah ayeuna aya biantara pangten di pangresa aduh sih ini aduh gusti ubu gitu kumu edan wilujang kapayun anggo biantara anu pak tunggu ya kak siap nah aing mah hareudah aing kudu disimutan mah sambutan sambutan debatrena nomor 1 mah teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wilujeng wengi telepon wilujeng sumping ke masyarakat desa Seguling khususnya Ciamis Jawa Barat Indonesia. Selamat datang. Aing ngomong bahasa Indonesia kagok yang ngomongnya. Wilujeng sumping alhamdulillah sim kuring panjenengan kedatangan tamu nyaeta Kang Dedi anu katelah Haji Uji. Wijeng sumping pak bapak aing teh ieu teh tingali ayam di dieu cenah aya tangkang indah sekali Ciamis Saguling tatangkalana alhamdulillah subur pak kitu atuh ka sadayana ka rombongan anu sami-sami kehola kumaha terakhir tahun di bawah aing atuh mah
ka para tamu ka panayagan yo. Alhamdulillah tebih di mana cik di Purwakarta. Alhamdulillah di mana di mana jalan ke ayah Subang ayah. Alhamdulillah dongkap kadir pada ngehibur saha ngehibur masyarakat desa Edan. Nah desa Edan poho desa Saguling anu satrasna. Alhamdulillah yo. Ya teh para kepala desa anu beungeutna karena nasep tapi teu payu ieu sia teh payu keneh aing kaelehkeun Trijeng Sumping yeu Jawa Barat tuluy Bekasi Barat Bandung Barat daratan payu rek nonton Kang Dedik sareng Kang Edan Trijeng Sumping bapak kepala desa aing mah teu gelo nyebut gelo ka aing aing gelo sateh ngomongna jiga nu gelo. Tapi ngabangun nama Edan, karunyana Edan ke masyarakat Edan. Ayo ngomong mah jika nu gelo ayo ngomong. Ayo aku gelo di barya Purwakarta anu ngarana cik saha. Saha cik. Saha. Tah, tempo. Gelo. Tapi awak kawani ku bisa gede tayi. Awak kawani sia. Tah. Pertanyaan Doni, Doni LP buka senarana baru itu tinggal ini Mikna cek ya, ya Doni belum pernah nolak cek kurang tadi kurang tadi ya, itu berapa? Salam buka penyanyi siapa yang geris di Jawa ya bener kesepeda sih terus masih umum siapa ya. Cek Ici, dua, tiga, teruskan Ici, dua, tiga, teruskan maksudnya Ici, dua, tiga, teruskan so. Ici, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Oh, beres. Saya akan siap apa bisa boleh? Lembur matu dayu mana banyak karang pamidangan lain tanya imbas ya banyak lain. Ah, lain lainnya. Mana sih lembur matu dayu mana banyak karang pamidangan? Tidak boleh. Di belah mana sih sah? RT seberapa? RT lo. Sah ketua RT. Tuga. Hai Presiden Amerika sah. Tuga. Presiden Republik Indonesia sah. Sati. Hai nanya kasih sah. Sati. Presiden RI sah. Tuga. Wih. Hai ingin meneruskan mana sah. Kita duitnya ketua praksi cinta ulah. Iya ketua praksi Gerindra mata etar kaji. Tahu buat meres. Kirat dan Arkawi Jaya Kairin dari Berata Sena amuk-amukan gogorowongan di alun-alun Saguling. Siang ini lo, bro.
Senopati, ieu rajana, heh, maneh Arka Wijaya, ieu Dani Bratasena, heh. Milu Senopati tukang cicing. Senopati, maneh raja cicing, tenang sia teh. Honor jeung bia bikin ka siapa yang kabeh. Siap. Nih, aku siap. Eh, Bratasena ka hareup, ningali ka hareup. Siap, Bratasena siap. Eta mah hormat sih teh. Bratasena siap. Coba kayu gerak. Sakana aing teh bisa kabodor. Aing mah sakana bisa, aing mah sok. Betul bisa teh aing mah majikan, aing mah gagal. Ya sumangga ieu Raden Arka Wijaya. Barang ningali aya longsor di sakuling ketingali, bumetak geuneuk lir ibarat beusi atah beuri. Nafsu ngakukuduk amarah kekawadahan, amuk-amukan. Ayeuna majeng ka alun-alun. Okay,